Hiji Timuti pasal tilu. Aya kacapangan anu kacida keunana. Hayang jadi pamingpin teh cita-cita anu kacida mulyana. Sabab pamingpin jamaah teh teu meunang aya cacat celakna. Kudu satia ka bojo, titih jeung rintih, daek nyaliksik diri, tartib, adab, akuan kata tamu, ahli kana ngatik, ulah nyandu kana inuman. Teu meunang ketus haseum budi, kudu someah, daek akur daek ngakurkeun tur ulah piduit. Kudu bisa ngamu di rumah tanggana, bisa ngawarah tur dipika ajrih ku anak. Upama ka rumah tangga sorangan ge, geus teu bisa ngamudi, atuh komo nuntun jamaah Allah, rek bisa ti mana? Lebah dieu tetela, jalma anu kakarabus jadi murid Gusti jungjunan urang mah, teu meunang diangkat jadi pamingpin jamaah. Bisi unggah adat, anu antukna kabendon sanasib jeung iblis. Di luareun jamaah oge, pamingpin mah ngaranna teh kudu seungit, ulah aya anu bireuk, sangkan ulah meunang panangtang anu antukna bisa ngaleok ka bawa setan. Kitu deui anu jaradi pangatik jamaah oge, kudu jelema anu diajenan, jujur, ulah pamabokan, ulah hawak, batinna ge kudu bersih jeung pageuh muhitna kana rahasia iman kapercayaan. Memeh diangkat teh aranjeuna kudu dipaluruh heula. Mun geus tetela taya cacat ku ciwana, kakara aranjeuna meunang mangku jabatan. Bojona ge kudu hade tabeatna, ulah resep ngupat, jeung kudu jujur sagala laku lampahna. Pangatik jamaah teh kudu caroge ti hiji bojo, kudu bisa nungtun anak bojo, kudu bisa nerapkeun pangwarah ka kulawarga. Pangatik nu hade pangaruhna ge baris hade. Tur bisa laluasa waktu anjeuna nyarita perkara iman ka Isa Almasih. Ieu perkara ku bapa perlu ditulis ayeuna. Najan bapa teh aya niat buru-buru mangihan hidep. Maksudna, bisi bae bapa lat datang. Jadi, hidep geus terang, kumaha kuduna hirupna para warga Allah anu jumeneng, anu jadi pamageuh jeung dasaring kayaktian tea. Teu ham-ham deui, rahasia kaimanan urang teh mutuh agungna. Anjeuna anu geus kersa ngalap rupa manusia, kuruh Allah geus dibuktikeun benerna. Kasaksi ku para malaikat, dimasurkeun ka saban bangsa, dipercaya kunu araya di dunya, dijungjung kana kamuliaan.